Kamu adanya di tukang hati aku. Kamu udah nyobain belum lotek buatan aku, enak loh. Emang kamu bisa lotek? Bisa, kemarin aku jualan ada yang pesan 100 bungkus. Wah, Benar. Bu bahagia tuh kalau gitu mah ya. Allah, pokoknya. Alhamdulillah kalau gitu mah. Ya. Kamu mau gak ini? Apa? Kamu mau gak? Ya apa? Nih. Nih. Bentar. Mau gak? Mana? Ini? Ih, mau bantu beuki, kamu gitu. Kenapa tidak beuki? Beuki, bawa cokor. Isi ieu teh naon? Assalamualaikum Kak, aku minta maaf ya karena mengganggu ya Kak ya. Oke, aku udah lama cari Sanut ini karena dia ini selalu larinya sama aku, beraninya sama perempuan aja. Kalau Sanut, kamu anak lelaki Sanut, kamu nggak apa membuatkan Cimot ini kalah, kamu akan membuatku kalah, Sanut. Aku bersorakan saja pada malam ini, nggak perlu takut. Ini abangmu Uden udah takut, udah serahkan kepadamu. Aku kau Ryan, kau ngomong jangan kemana-mana ya. Dua, dua, Kita tiga. Boleh musuh ya, kita boleh musuh di PK, tapi kau ngomong jangan dilebihkan. Oke, Setan. memang takut. Sekarang nih kamu itu lagi Ini lihat ini lagi foto produk si anjing. Iya memang, tapi kenapa Sanut ini takut sama aku? Memang Beraninya sama paling perempuan aja. Suka dia belok-belokan cerita ya, lain kali kau belajar. Takut, takut sekarang, takut. Berani, ayo, ayo. Hai Cimot. Cimot, sekarang ini abang minta maaf, abang bukannya yang seperti mereka yang maunya PK-nya sama perempuan gitu. Karena abang ini nggak suka membantainya perempuan. Abang ini satunya lelaki sama lelaki gitu. Gay. Cimot, doakan abinya. Kalian mau PK sok, Cimot turun dulu ya. Cimot, coba aku follow nih. Hati-hati ya Cimot ya. Udah ya aku ya. Hati-hati ya Cimot. Cimot, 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 jangan pergi mana? Cimot. Tuh, si anjing aku ngomong Ryan. Follow aku dulu Cimot, Cimot, follow aku. Ya Ryan anjing. Jangan, Oh, iya, Cimot udah jangan, ya. jangan, Cimot jangan di follow back. Cimot, iya, iya, iya. Jangan, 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 Cimot, jangan nanti ya, di-follow. abang datang ke Cimot ya, abang datang ke Cimot, pasti abang akan membela Cimot. Ya udah, kalian PK dulu, Cimot mau turun dulu ya. Ya hati-hati ya Cimot ya. Dadah. Doain aku ya. Iya, semangat ya. Ya siap. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Di depan perempuan ya aku memang lembut. Tapi sekarang aku berseorangan saja. Aku mau lawan one by one dahulu. Aku settlekan satu. Bebas lah Nut lah, urang malah urang karek beres photoshoot. Oke. Ari aing lawan halatik anjing tuh man goblok. Oke. Siapa dulu kalah? Hah. Ini anak bilis Apa yang challenge? udah Apa challenge? kutu, udah lah. Cepat, cepat apa challenge? Jangan banyak omong. Oke, kalah ngapain bro? Apa kau yang ngundang, kau yang nantang, saya yang mengiyakan saja. Air, air, air. Ya. Tiga kali. Ya. Nah, anjing ojek sulit. Oke no. Guys, yang tadi kita boleh Kumaha engke barudak ieu modal min haitsu la yahtasib wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji, dua, tilu, tep layar kabeh. Ieu mah anjing diadu deui wae dah, ieu diadu deui wae ieu. Okay, guys, dia ambil view dance sikit. Dia ambil view dance sikit guys. Kabeh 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 15.000 logor, 15.000 logor, ieu tep tep layar, 15.000 logor, 15.000 logor. Kabeh. Eh, jangan takut, jangan takut, jangan takut. Dem, nice, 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 nice. Bagus, bagus. Gelang-gelang tongkat-tongkat dak, gelang-gelang tongkat-tongkat, gelang-gelang tongkat-tongkat ika susul ieu. Aduh. Kasusul ieu gelang-gelang tongkat-tongkat dak, gelang tongkat, gelang tongkat, gelang tongkat euy. Kasusul ku si Febri ieu. Aduh, gelang tongkat euy kaduakeun. Gelang tongkat, gelang tongkat. Oke, nice, nice, nice. Tap layar kabeh, tap layar, tap layar, tap layar, tap layar, tap layar, tap layar Kalau kabeh. ada, kau lepak je. Ah, Bismillah. Nu boga kali 5 siapkeun, nu boga kali 5 siapkeun nya. Oke. Kampung abang ni tadi dia masuk jap, dia tengah drive. Tapi kalau dia orang masuk ni, kau lepak jap. Ah, kejap aku nak pau supporter cap Besta ni, akak Besta ni. Ah. Jap aku pau dia ni. Siap. SHT, nice. Ikan tetep nah, ikan tetep nah. Eh guys. Tangil jelema ieu, tangil jelema ieu, tangil ieu, tangil. Nu kieu tuh kudu pantai mah goblok ieu. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Oke, ada boleh vision, ada boleh bismillahirrahmanirrahim. Kali tilu mah, kali tilu euy, kali tilu ieu. Kali tilu manfaatkeun, kali tilu manfaatkeun, kali tilu manfaatkeun, kali tilu manfaatkeun, manfaatkeun, manfaatkeun. Okey, macam gini guys. Kalau dia orang main, kita ada satu booster je tau. Kalau boleh all in dekat 30 second. Kalem, kalem. Kali tilu nyanggakeun sadaya-daya bismillah. Alhamdulillah wa syukurillah. 50 genep canak mangga. Datanglah. Datanglah. Teu kuateun anjing, sabaraha kali aing eleh wae. Aduh. Tos lain wancina meureunnak euy geus kudu eureun. Akak Fisha, Akak Beta, ya Allah, Abang Syami, Pak Ad, Aidil. Anjing, anjing, goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 30 ribu dak bedana dak ieu nu kumaha ieu. Aduh euy. Rada redup mah saeutik euy. Ada Gusti Pangeran Agung. Hah? Gaskeun nu boga kali 5 alungkeun dak, nu boga kali 5 alungkeun, nu boga kali 5 alungkeun. Wina 11 dengan dak. Wina 11. Ngagelenceng heula hiji ieu rada nyiak sigana mah nyiak hiji ieu. Aduh euy. Kurang jampe ieu mah dak. Ah, lain kurang jampe, kurang gip goblok. Ah, kali 5 udah, kali 5 euy, kali 5 euy. Nu boga kali 5. Kali 5 dah. Kali 5 please, kali 5, kali 5 please. Eueuh euy, kali 5 eueuh itu teh meunang. Cecep tep tep geus brok tong maksakeun maneh ripuh mah. Tong maksakeun. Aduh. Anjing. Kali 5 udah, kali 5. Kali 5. Geus, tong maksakeun geus. Alah, anjing alah ieu mah. Lieuran euy. Aduh, lieur ieu mah euy. Nyeri sirah aing euy. Lieur anjing nyeri sirah euy. Ya Allah, Akak Fisha booster tak ada pula. Akak Fisha, Akak Beta, Syami, Pak Ad, Aidil, Alhamdulillah. Ai, Naga, Suhaimi, Wak Zin. Terima kasih. Up, Sanut. Up, Sanut. Up, Sanut kalah. Kandeng si anjing, si goblok, si cacing kepanasan. Iki, ieu murag. Warna naon iki? Alah, anjir. Goblok. Jeung murag gede euy. Siapa ah? Aduh, aing batur batur deh anjing, era goblok ya sia atuh geraya. Geus lah tuh main cai anjing ah. Era aing jeung hayang kiih deh aing teh. Rayan. Rayan. Halo, halo, ya, ya, orang kalah ya. Bentar ya, saya mau kencing dulu ya. Iya, bisa, bisa, bisa. Ya. Aduh. Gawat nih, aduh. Aduh, kirim, bagi tahu Udin, bagi tahu Udin. Anak buah dia kalah, bagi tahu Udin.